jauh aing dibawa. Tadi kah? Di mana? Di nanti Di Jawa. Jawa. Alah, kok di Jawa hese loba o Bisa. Lagu naon? Kan ini kudi di kempot. Naon teh cuk cerek wae. Hah? Siapa nyebut ngaran lagu wae ge salah. Naon? Lain cuk cerek wae beleguk. Naon? Urang dia nyahoeun. Lagu naon? Tanyakeun ku maneh. Lagu naon? Oh Cicarowo. Cicarowo beda ke sautik beda naon. Buktikan ku maneh sia. Make musik? Pakai musik kok. Aduh, kos nu heueuh. Lamun ngerakeun awas ya. Awas ngerakeun sia. Baiklah hadirin yang berbahagia, pada malam hari ini Kang Ohang akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Acan. Canaon-naon geus gaya diheulakeun si matu. Akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Cica Krowo. Tepuk tangan Bu, Kang Ohang. Yo. Gaya penyanyi juga budak seteh. Coba melempar manggis. Asik. Manggis ku lempar mangga cobian. Cek aing oge kacau, seperti mimiti kacau-kacau. Naon? Manya saya mangga cobian. Mangga ku dapat. Oh, Gus dapat dibawa ke pasar Dharma Raja cenah mangga cobian heula. Ari sia rek dagang. Ku coba melamar gadis. Gadis ku lamar urang cobian. Beuki parah sia mah tuh. Maknya gadis urang dia kumaha naik dasaan kabeh. Cik atau era mana tinggi figur masyarakat sih teh. Leuwing masuk di cobian heul. Astagfirullahaladzim. Hayang dikutuk sih teh. Dikutuk naon? Eta mah yang gadis naik dasaan tuh. Masan gadis. Ari dia cek mana? Tuh acan tamat laguna. Oh acan tamat. Bisa kumaha? Ku coba melamar gadis. Gadis ku lamar urang cobian. Gue Ibu ari dina Cicakro aya kuehan. Siapa jauh-jauh kue naon atuh? oh pansok eta mana teh sok dagang. Oh jadi mana teh boga ka Bogor. Oh Heeh, ceritana mana teh ape? apa ka imana? Heeh. Terus urang teh cicing aku si mana tuluy ka dapur. oh manehna ka dapur teh turun ku maneh. Asaan di dapur. Tuh saya teh belagu. Naon? Urang mah cicing di tengah imah mana datang di ka imah bawa kue. Oh terus disuguhkeun mangga cenah cobian heula kue apemna. Ai sia kue apem teh nu kumaha? Cenah tipung belagu warna-warni. Nu kumaha? Kue apem teh nu kumaha urang can apa? Anu siga kemang eros. Iya malain kemang eros teh kokot. Atau nu siga huntu tah. Nu kudu dijelaskeun sama. Oh, jadi cerita nanti mana teh boga ke Bogor, ahli tukang nyian kue. Oh, disangka maneh hebat bener. Cik urang merek nanyakeun, ku sabab tadi ibu-ibu kai cenah cobian cenah Kang Ohang tong cenah lagu dangdut wae. Ku sabab dia resepna kana lagu Sunda. Taena lagukeun cenah lagu Mawar Bodas. Alah, Mawar Bodas mah geus biasa. Cing sok sabisi salah aing mah jiga tadi celaka. Mapai jalan satapak. Bener. Maju ka hiji lemu. Teu karasa capena. Capena. Nah, sia kos nu diajar ngaji atuh. Gusti nu agung mapai jalan satapak. Oh, bener bisa. Gitu. Sok. Waduh, kos nu heueuh wae aing. Sok tuh kalarepok deui Bu. Kang Ohang sinang lagu Mawar Bodas oge ieu mah kintunan kau ka Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah sadayana, oge Bapak Kapolsek katuran salam baktos we. Gusti punten
Ari turunan entok pada gitu Bu. Kalau kepikir kajeng gelas-gelas langsung atuh. Sora nepikeun ka jiga turaes ya. Mapai jalan satapak sakitu. Jadi sarua jeung organ. Mana naon sih? Daun sarua. Ari biasa teh sora pengeng. Susah, bedenge ane mana mah. Cok, mapai sakit. Balik deui sia. Langsung. Mapai jalan satapak ngajujuk ka hiji lembur. Aturan jeung rasa capek dan sabar saya. Allah, hatur nuhun Bapak ti PT Bijaka Iya. Naon sampai jeung upaya deui atuh. Sanajan awak rancucut teu paduli ka jeuneu teuing. Nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju. Kalongok pawar bodas nu moal lilaka ala sugan teh moal gagal kembang can aya nu boga balik teh asa hoream dipake asa ngalayan Tukang sawah ti angana kapikir ti tandina namun bakal nyari hati tahoream suci teuing pikiran ti penyakiteun mikiran ti panyakiteun tukang sawah ti angana kapikir kita adina namun bakal nyari hati hoream teu sudi teuing pikiran api panyakiteun pikiran api panyakiteun baru satu ayo Jeung digorong aja lu terus. hujan angin dar-dar gelap kayak tempat keriuhan sanajan awak rancucut teu paduli ka jeuneu teuing. Nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju rek kalongok nawar bodas nu moal lilaka ala sugan teh moal gagal kembang aya nu boga balik ge asa hoream numpang ge asa ngalayan. Ke sawah